siap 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 maranco dina radio sewang-sewangan kanggo wargi Dahlia sadayana. Ayeuna waktosna wargi Dahlia ngadangukeun pidangan dongeng Sunda ti Dahlia, dongeng Sunda ti Dahlia anu dijumantarakeun di Galura 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Wilujeng ngadanguke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sonten kanggo wargi Dahlia sadayana sampurasun. Pamugia sararehat sadayana wargi Dahlia di mana wae ayana. Alhamdulillah dinten ieu sim kuring pun deden meri tiasa nepangan deui wargi-wargi sadayana ngalangkungan dongeng Sunda ti Dahlia. Insyaallah dinten ieu urang lajengkeun deui carios anu kamari katunda sanesi buntung jago tutugan anu kamari teh pamurtala nuju patelak sareng ambujumi. Namun harita teh pamurtala ampir-ampiran kawon, ampir-ampiran bubur karahyuan ku ambujumi. Anu salajengna kaayaan nyitar siah anu harita ngiring sareng ambujumi kanyahoan pisan ku pajantra maksana bade diudag namung dihalanganku ambujumi. Nu akhirna pajantra oge sami patelak sareng ambujumi mung kalaresan pajantra mah dugi ka bobor karahayuan, dugi ka eleh ku ambujumi. Kaayaan raribut di luar teh da ka dangun ku si Andi anu nuju istirahat di pawon. Anu antukna Andi kaluar nya ngiring patelak sareng ngalawan ambujumi maksate kitu. Anu saterasna mah ambujumi teh kabur nalika bade diudag ku Andi, jadi wagelah ku pajantra anu parantos bobor karahayuan, anu parantos naon nuju luka-luka kamari teh. Tah kitu kalayan bade dijelaskeun, kalayan bade dijelaskeun saha-sahana eta anu dilawan ku Andi sareng pamurtala. Urang lajengkeun wargi hanca dongeng Sunda ti Dahlia dina jejer carios si buntung jago tutugan. Brongah! Jung Andi teh nangtung anu maksudna rek terus ngudag ambujumi. Jauyos jeung Andi teh kada diulang. Jauyos ceuki jantra bari kerawak muntangan suku Andi. Uman pak teh kada jeung Andi dari udang bangawe urang karorompok jauh yos terkenal diberik margi bapak mah terang tempatnya. Ceki jantra bari ngareret karembong anu harita geus dibelitkeun kana cangkeng Andi. Urang mana gitu pak gawe di rorompok urang dongengkeun yang ceuki jantra bari jung nangtung. Sae atuh adi kitu mah
urang ka bumi weh. Mak doi bilih dedeupeun. Ceuk Andi bari nyekelan Ki Jantra. Nuhun Jang Andi. Aduh. Ceuk Pamurtala bari leumpang. Naon teh apa? Andi ngareret ka Pamurtala. Sumuhun tadi. Lamun taun teh meureun. Henteu da bapa teh. Ah, tos akedah napa? Jalmi mah kedah silih bantos. Aduh. Saya nawe yang Andi teh ka dieu. Kagareuwakeun ku si Ruyuk panghintennya. Ki Jantra nanyakeun, puguh ka nyahoan, tadi teh Andi mah geus nyegrek. Umah ijah, Pak. Atuh leres deui, si Ruyuk gagalaprakan teu daek cicing. Amin, Bapak oge. Terang sote dume eta si Ruyuk motah. Tadi nama pada dialihkeun da sugan teh tiriseun. Ari pek pas bapa kaluar. Aya nu ngajuringkang. Nu mawi engke deui mah wartosan abdi upami aya naon-naon teh. Margi geuning jalmi anu bade niat teu hade teh teu kirang-kirang. Mohon jangan di. Lah manawi teh teu aya naon-naon atuh. Sareng tadi teh yang Andi teu kinten tibrakna atuh da. Anjoga imah kasampak teh mah ijah keur nyempot bari mopoe. Uguh we lain deui bungah nama ijah teh mireungeuh Ki Jantra. Andi jeung Pamurtala daratang deui bari dina kaayaan salamet. Sabada lampu cempor di gedean hurungna, barabat bae Ki Jantra ngadongengkeun naon-naon anu geus dijanjikeun tadi. Ieu Jang Andi. Kapungkur waktos bapa iciki bungkeneh dina kadugalan sareng kajahatan. Caacan ngarangkep ka biangna itar. Bapa teh sabatur-batur kantos dina hiji wengi ngadongkapan lembur loloan. Sanaos leres di lembur eta teh bumi na masih kene cuacia. Namun harita teh nembe pisan panen. Ajaman teh teu kenging artos oge atuh kenging-kenging pare. Geraku tengah bengkot. Mangka-mangka bapak teh opat jeung si Dulmanan, si Juminta, sareng si Sarkawi. Ki Jantra ngerongkong heula bekong, regot nginum. Tah, kadongkapan bapak teh warga lembur hiji oge tayanu teu gigis. Kukituna sama manana akar bapak teh ngumpulkeun pare. Upami seug di rodaan mah aya meureun kana 10 rodaeun mah. Maksud teh sina sakantenan we dikunjalan ku warga. Sina dibantun ka dieu ka hujung. Disimpen saheulaanan di kebon. Nya eta maksud teh dikumpulkeun heula.
barang bapak keur jongjon ngumpulkeun bare. Nah, jol gapruk teh aya nu narajang. Teu pirah mung awewe saurang. Disangka teh awewe anu nekat we. Lantaran parena ku bapak dikukun. Nah, ari heng teh dilawanan. Hees tuning mantak kaget. Eta wawasena. Tetela lain bantrak-bantrakun. Dupi pakarang nateh bedog betekok sarta karembong. Namung tetela bapak teh tekiat. Wantukna biribit bae bapak teh jicir ti lembur. Nya ti lembur lolohan. Bari teu meunang hasilna naon harita teh. Ya anjog ka dieu ka emah. Atuh bapa sabatur-batur teh ngarereb. Atuh bapa sabatur-batur teh ngarereb. Bari hate mah teu kinten gegebeganana. Ari ras ku wawasena eta awewe. Tah. Kitu jang ani dongengna teh. Lalakon bapa anu teu kinten suremna. Umur-umuran kakarak ngalaman nepi ka eleh ku awewe. Mangkaning deui bapa teh opatan. Ki jantra mungkas lalakona. Panona rutret ka Andi jeung ka Pamurtala. Ae. Atuh upami kitu mah eta awewe teh nya nu tadi teh apa nginten Pak? Apaan pakarangna oge karembong sareng bedog betekok? Malahan mah kapan karembongna mah ieu ku abdi tiasa karampas. Andi ngariu kaget bari heug karembong teh dirampas. Karasa lemes. Kawasna bae bahana tina sutra palangi. Moal lepat deui jang Andi. Badawi tadi bapak ngahulag oge. Margi tos kantenan tempatna. Upami bade dibujeng mah enjing oge tiasa. Oh, laras. Namung naon margi na anjeuna sapertos nungunek-ngunek neundeun hate dendam ka abdi. Tah. Duka perkawis eta mah bapa oge teu ngartos. Eta kinten-kintena. Anjeuna uningaeun kitu yen bapa teh anu kantos ngajorag kalolohan ka pungkur. Duka eta oge jang Andi. Pedah we anjeuna uninga kana jenengan bapa. Muhun. Tadi oge ka kuping gogorowokan nyebat-nyebat jenengan bapa geuning. Dupi eta baturna kinten-kinten saha buah manehna oge istri. Andi ras inget kana pangalamanana waktu di Cipancar. Katinggal nama sanes jang. Istri anu tadi oge pak mung nganggo-angguan pameget. Mohon. Tapi duka atuh jang Andi. Poekeun bapak mah. Eta deui waktos patelak di Cipancar. Anjeuna teh make nyebat-nyebat abdi kantos nganyerikeun ka batur. Perlu didatangan ieu mah. Andi setengah ngagerentes. Bade
didongkapan enjing jangan di duka tuh nya kumaha sapadana we pak. Andi can bisa nangtukeun iraha-irahana. Bakuna mah hayang ngalemet siga tadi berang. Tapi kawasna pamurtala bakal milu. Mangka-mangka lamun dibawa teh tangtu mantak kabarubahkeun. Ulah-ulah matak jadi bahan lalajoan pikeun barudak. Cacakan ningali leungeun buntungna oge kapan kalah ka ngabring-abring nuturkeun. Disangka jelema aneh, sokomo mun mirengeh pamurtala. Tapi kabeneran teh isukna pamurtala terus pamitan reka cicapar deui. Lantaran isukna deui terus balik ke kandang wesi. Teu ngahajak itu atawa memang sieun ngagokan karena urusan anu ayeuna keur disanghareupan ku Andi. Lantaran deui kumanehna geus kasaksian kumaha wewasena Andi. Jadi teu perlu dibantuan oge teu naon-naon. Ongkohna deui taya basa ti Andi menta bantuan ka manehna. Atuh dina beralna mulang Andi ngajajapkeun nepi ka tungtung lembur. Dina balikna deui Andi teu terus kalolohan saperti rencana tadi peuting. Tapi ngadon terus pamitan deuk balik heula ka Cipancar. Geus ngarasa sono ka Jaka Santang, pang-pang namah meureun ka anu ngukutna geus meujehna dilongok bisi majarkeun taya kaingetanana. Wargi Dahlia, sadatangna ka imah teh ambu jumi terus gedebag-gedebug teu bisa sare. Ingat kana karembongna anu dirampas ku Andi. Mangkaning eta teh lain pakarang manehna, bisa disebut barang warisan titinggal indungna anu kacida dipusti-pustina. Lantaran waktu indungna rek ninggalkeun alam dunya teh ka manehna mere amanat. Nitipkeun karembong jeung bedog betekokna sangkan dijaga nya-nya ulah nepi ka leungit. Lantaran cenah eta dua barang teh minangka konci hiji rusiah nu salilana jadi pikiran manehanana. Anu nepi ka ayeuna tetep can kabuka ibarat tatarucingan dukah teh teuing. Hari ayeuna make karampas pisan ku Andi. Gue lain deui ngarasa bingungna. Memang ari jalan mah aya pikeun manehna ngamilik deui eta karembong. Naon hese na, lamun manehna terang-terangan manggihan Andi pikeun menta deui karembongna. Tapi tangtu Andi teh bakal nanyakeun kunaon pasualan anu bakal rambat kamale ka Nyi Tarsia. Kapan pokna oge cenah yen Andi teh butuh ku pangakuan manehanana. Lamun heug teh dilaksanakeun, deudeuh teuing Nyi Tarsia. Tada teuing kudu ngaranapan wiwirang lantaran tangtu bakal disangka nu lain-lain ku Andi. Ulah-ulah Nyi Tarsia jadi lingas ka manehna. Uguh boga rasa diwiwirang ku manehna. Memang aya cara nu bisa dilaksanakeun
sangka Nyi Tarsiah bisa tetap cicing di manehna. Tapi sanajan kitu, Nyi Tarsiah bakara heut hatena. Sawios, Mak. Moal mantak janten kaabotan. Bade diangken we ku Itar. Ogoh, ge. Ieu pisan anu dipikahari wangku mate Itar. Tangtu manehna bakal tatanya. Naon sababna? Pangna emak jeng Itar terus-terusan ngaganggu ka manehna. Kumaha Itar, nadek terus terang gitu. Tangtu moal pan. Sabab manehna pasti boga sangkaan. Yen urang teh bener-bener rek males ka nyeri. Tangtos ari kana kitu na mah. Namun kumaha atuh pami henteu kitu mah. Tangtos karembong emak teh lapur. Kelanan. Ambu Jumi cung cengkat. Telila diukna ngunjar lambar bari ngantelkeun curug kana tarangna keur mikiran pijalaneun. Aya deui jalan sejen Itar. Kawasna lamun diprakeun teh tangtu bakal mawa asil. Ambu Jumi nyaritana kitu teh bari brai bae tembong paromana marahmai. Ret ka Nyi Tarsiah sarengeh bangun anu suguma naker. Wayahna moal waka disebutkeun Itar. Tapi pasti ieu mah bakal mawa hasil. Ambu Jumi saterusna make bari ngagelenyu sagala. Kumaha atuh pamikir urang suhunkeun we karembong teh ku Itar atuh. Ulah gelis. Atuh meureun bakal kanyaoan kumanehna. Yen Itar teh cicing jeung emak. Lantaran pasti manehna bakal loba tatanya. Bakal hese ngalakonanana. Jeung can waktuna we Itar nembongan. Itu Itar. Ngadenge jawaban kitu mah Nyi Itar teu wani deui ngomong. Kuningal bubudena Ambu Jumi anu ayeuna mah geus ka tembong marahmai oge. Manehna geus ngarasa bunga. Entukna mah goledag bae manehna ngedeng. Bari panona mah tetep mancok ka Ambu Jumi anu terus ngagoledag oge gigireunana. Entukna mah dua anana sare tibranaker. Hudang-hudang kageuingkeun ku suara kongkorongok hayam anu reang patembalan. Sanggeus kacarai Nyi Tarsiah mah terus ka dapur naheur cai. Sedeng Ambu Jumi mah terus ngagosrek sasapu di buruan. Beres sasapu, gek manehna diuk dina golodog. Panona mencerong ka barudak anu geus mimiti arulin di buruan. Ningali kitu Ambu Jumi betras karena kaayaan dirina anu sasatna hirup nunggelis. Sok sanajan aya keneh ari bibina mah eta oge ngan saurang-urangna sarta imahna oge anggang naker pernahna. Tapi nya kitu kamanehna teh teu pati openan. Atuh anak-anakna oge nya kitu keneh deui bangun anu geus teu ngaku dulur.
Salah aing sorangan. Cacak lamun aing baheul hate taun mah. Meureun moal ngantep bibi teh ka aing. Tapi mun ayeuna dibejakeun, piraku deuk tetep kitu sikapna. Keun bae da geus gagok. Kabeh tatangga deui ka aing teh bangun anu ngarewaeun. Tapi ari sakalina pasaran dong mah, da sok biasa baranyai ka aing teh. Jarang kagoreng meureun, rumeh baheula. Atuh ku kajadian ayeuna, bae kita tambah we nyarang kagorengna teh. Lamun eueuh si Itar mah, meureun hirup aing teh beuki nalangsa. Pada ngantep nyaku baraya, nyaku tatangga. Kitu gerentesna Ambu Jumi, bari panonna mah tetep mencerong ka anggangna. Nitenan rengkak polah barudak anu keur arulin. Wargi Dahlia, memang kitu pisan. Sakumaha gerentes hatena, baraya-baraya Ambu Jumi teh estu ningan tepisan. Sakalieun ngahaja di anjangan oge, bibina teh sok baluar balieur miceun beungeut. Atuh anak-anakna oge narurutan da meureun di bejaan ku indungna. Tatangga nanya kitu keneh. Ngan henteu we ari ngarewaeun saperti baraya-baraya nama. Lantaran meureun pedah ngarasa kahutangan budi anu pernah ngabuburak jalma-jalma jahat anu rek ngagarejud rahayat, nyaeta waktu kadatangan Ki Jantra sabaladna tea. Anu nepi ka ayeuna oge masih ari ngeuteun keneh. Ma, cai panas mato sayogi, pilih bade ngahaneutan. Sora Nyi Tarsiah ngagaruahkeun Ambu Jumi tina lamunanana. Ari teh kogos dicician. Parantos, Ma. Mung entehna kantun sakedik. Kan bae. No penting mah ulah erang toing. Ulah kawung aya keneh. Ya ca sayang nu amis-amis puguh ge. Bosen hari ningali Deden Meri mah. Sadayan nya manis oge, mata giung si eta mah. Ceuk Ambu Jumi los-los kasimpuring wargi. Teu maes teu meuleum. Aya mah ke atuh sakedap. Nyi Tarsiah ngoloyong ka dapur, gerut-gerut kadenge suara gula beureum disiksikan. Lantaran ari dicelat rok mah moal teu rakeun. Lantaran huntu Ambu Jumi geus lemong loba anu amitan. Song gula kawung anu meunang nyiksikan teh diasongkeun. Suruput. Suruput. Ambu Jumi nginum tina cangkir batok paragina antare naker. Sakapeung memeh nyuruput teh ditiupan heula. Peujit nu kaleob karasana siga nu murungkut. Engke peuting. Emah dek ini tola. Tapi wayahna Itar mah ulah milu. Ambu Jumi nyarita dari anaker. Nah gitu mah, make ulah ngiring. Ya, pokona mah ulah milu. Puguh mak teh deuk ngakalan karembong teh. Ah, cantang tuh Itar. Ngiring atuh Itar mah.
bilih aya naon-naon. Ulah. Ulah. Moal, moal. Moal aya naon-naon. Sing percaya ka emak. Tah lain dek ngagunakeun kekerasan doi. Kitu we dek make akal tareka anu lantip. Paur teu hasil, Mak. Nyi Tarsiah keukeuh ngarasa hariwang. Hasil kulantip, Mak. Nyakon bae. Deuk gancang we mah teh balik deui. Nu matak itar ulah milu supaya rikip. Rikip teh sakola guru teh ya, Mak. Ikip eta mah itar ikip jadi upi ayo nama singkat nama universitas padahal ikip temal ambu jumi bari ngadegungkeun asa kusarwa nanya wargi keeng itar tema kamane niwe atuh han ini nah ulah geus poek ambu jumi nitah Nyi Itar ngendong di manini saurang tatanggana anu sok geten nganjangan melangka emak atuh da Itar teh moal ih moal naon-naon sarua mah oge melangka Itar teh. Tapi sing percaya we. Ambu Jumi ngayakin ke Nyi Itar sia. Wargi Dahlia, petingna kakarak ogere poek, ambu jumi gesa gedang dan biasa make pakaian lalaki paninggalan salakina. Aya sababara pangadeg, ngahaja teu disedekahkeun kabeh, disesakeun itung-itung pangeling-eling. Ongkoh deui bisi aya dulur salakina anu kabeneran datang kalolohan. Bisi katanyaan pang-pang nama meureun dulur maot teh meni teu kawaris bubututan-bubututana acan nanya eta taya saurang oge anu datang puguh beunang disebutkeun jauh oge salakina teh nya eta tilimbangan sakitu dibejaan oge taya nu datang ulah lami-lami teuing atuh mah nya nyamanya Nyi Tarsiah mapadon waktu ambu jumi kakarak clek nincak kolodog moal moal ila geus mejeuna Itar oge ka imah manini nyuk ah kewe sakedap deui mah ayeuna mah masih kene seueur jalmi nya kitu we atuh nya doakan ku Itar juga weh hasil muhun mak mugi-mugi weh sing hasil Nyi Tarsiah neuteup ambu jumi anungan sajorelat geus aya di luareun pakarangan imahna anu saterusna ngagedig mapai-mapai jalan satapak pikeun anu tetenget mah piraku weh tenyangka lalaki ningali sakitu saged mah ngan lamun nyarita tangtu bakal kateguh sorana teka catur di jalana ambu jumi ges anjog kelembur hujung
Kuncung-kuncung teh muru ka imah na ki jantra. Teu sologoto. Lantaran bisi kagaruahkeun ku heulang saperti harita. Tapi barang ditengetan, tetela kurung teh kosong. Kukituna geus teg bae, lamun Andi teh keur aya di Cipancar. Rada teteg ayeuna mah meusan. Memang tadi oge, lamun sakirana Andi aya keneh mah manehna deuk balik deui. Ketayap, ketayap manehna nyamperkeun ka pelebah gigireun imah. Gilisir kana bilik, hek noong ka jero, tapi poek teu katenjo naon-naon. Puguh Ma Ijah jeung Ki Jantra teh geus garampih ka anggona. Heug didedengekeun, tetela eueuh sora naon-naon. Kukituna geus bisa dipastikeun yen jelema anu rupana pika sebereun oge geus eueuh di imahna Ki Jantra. Taksiran milu ka Andi. Kitu pamikirna Ambu Jumi. Kojengkang manehna kalebah pangkengna Ki Jantra. Tel nganteulkeun ceulina kana bilik. Nu kadenge ukur kerek patembalan. Ambu Jumi ngageruan ngagunakeun sora anu dibarengan ku tanaga jero. Sangkan ukur bisa kadenge ku Ki Jantra. Jempling ta anu nembalan. Ki Jantra. Ki Jantra. Udah. Ki Jantra. Kadenge nu ngulisik sarta palupuh ngareket. Kadenge Ki Jantra nembalan, sora narada peura. Kuring. Kuring. Kuring saha? Kuring tiloloan. Hah? Kadenge Ki Jantra ngegurubu. Delila kadenge Ma Ijah anu luhlah. Kudu ribut-ribut Ki Jantra. Kuring ka dieu soterek aya anu dibadamikeun. Ngabadamikeun naon? Kadenge sora Ki Jantra rada ngageter. Aya we. Di dieu, di luar. Supaya rineh. Kade abahna. Ma Ijah ngorejat bari nyarita. Tak kudu hariwang, Ijah. Goreng mah lain dek maksud goreng. Ambu Jumi ngayakinkeun. Ade atuh. Goreng dek kaluar ayeuna. Kadenge Ki Jantra nyarita deui. Reket, reket. Kadenge sora palupuh anu ditincak. Geus kitu mah jorelat Ambu Jumi ka hareup. Kulutrak sora tulak dilaan. Brai panto muka. Lol sirah Ki Jagra nolol. Teu buru-buru kaluar. Kawasna nitenan kaayaan heula. Iya kaula mah di dia. Iap turun. Tak kudu deket pada lebengot.
asal di luar weh supaya jentre. Sanajan bari deg-degan teu ngomong deui, jurut bae ki jantra teh turun. Tapi tetep we ari caringcing nama bedogna disoren lantaran curiga mah tetep aya. Coba aya naon? Ceuki jantra bari ngajega gigireun golodog. Iya, Ki Jantra. Ari anjeun nah benernya akannya Tarsia. Ki Jantra ngariuk kaget. Nah, ieu awewe teh bet nanya kitu sarta nyaho ka anakna sagala. Ulah wakalo bapa molah, Ki Jantra. Jawab lah pananya kaula. Puguh weh nyaah mah. Saha jelemana tunut nyaah ka anak. Benar kitu maneh nate anak Andika. Hah? Ambu Jumi nanya deui. Ay. Kumaha maksud Andika ieu teh? Ki Jantra beki kaget. Ulah loba codeka Ki Jantra. Ayo jawab. Bener ada kaula. Dadeuk naon kitu? Bener. Memang kitu ceuk bibir Andika mah. Tapi ari ceuk hate Andika mah beda doi. Benar kitu Ki Jantra? Hah? Ai. Lah kumaha maksud Andika teh? Coba jelaskeun. Ulah siga nu babadean. Hayang dijelaskeunnya. Ki Jantra. Kuring nyaho saha sabenerna Nyi Tarsia teh. Jelasna mah manehna teh lain bener-bener meunang ngayuga Andika. Oge lain meunang ngandung anu jadi pamajikan Andika. Jelas. Iya, nu dimaksud ku Andika deuk ngajak babadamian teh. Ki Jantra nu harita curigana beuki ngandelan, manehna geus ngagaramang kana perah bedogna. Untung lo bapa molah Jantra. Nah, Andika poho deui kana kajadian anu geus aya welasna taun ka tukang. Da eta waktu peuting-peuting Andika ngajorag ka lembur leuhan. Harita teh Andika opatan, Lin. Komoh deui ayeuna ngan saurang. Ceritaan Ambu Jumi pinuku ancaman. Dumeh mireungeuh petalakuna Ki Jantra make ngaragamang kana perah bedog sagala. Ya ingat keneh atuh. Ki Jantra ngagerendeng. Karasa meureun. Harita mamalana ti kuring. Lumatak naon perlu na ayeuna Andika rek ngayakeun hojah anu teu bener. Ya. Tapi naon maksudna Andika ngutik-ngutik perkara anak kaula? Lain anak Andika Nyi Tarsia mah. Kuring cukup nyaho kajadian kira-kira 18 tahun ka tukang teh Ki Jantra. Tah,
dina golodog eta kapanggihna teh lain. Wargi Dahlia, dikitukeun teh Ki Jantra teu nembal deui, kalah kaluk bae tungkul. Sarta brai-brai kajadian harita anu geus lawas teh naremongan deui dina ingetanana. Ret deui manehna ka Ambu Jumi, luk tungkul bangun anu ngarasa bingung. Rumasan teu Ki Jantra? Ya rumasa. Tapi daun perlu nah atuh Andika ngutik-ngutik perkara eta. Lantaran budak naoge geus taya di dieu. Perkara budak mah engke oge bakal datang doi. Benar. Benar Ki Jantra. Malah Rusia anjeun oge kukuring mal di Uca Aceh. Sumawana mun dicaritakeun ka jenisna. Asal aya syaratna. Ambu Jumi mimiti rek ngajalankeun muslihatna. Kudu aya syaratna. Ki Jantra nanya bari ngarasa kaget. Nya, kudu aya syaratna. Naon kitu syaratna teh? Kepira Ki Jantra. Asal Andika bisa mulangkeun ka Rembong kaula. Tapi kapan kujang Andi eta mah? Nya ku si Andi. Tapi lamun Andika ngarepkeun supaya Nyitar Siah balik deui ka Andika, sarta manehna ulah nepi ka nyaweun yen Andika lain bapakna nu sajati, tah Andika kudu kitu we syaratna mah. Teu beurat lain. Heug atuh. Ayeuna kaula rek balik. Isuk atawa pageto tangtu kaula bakal balik deui ka dieu. Tapi awas. Lamun Andika ngaheureukeun ka kuring, ulah sambat ka nyaya. Rusia Andika tangtu ku kaula bakal diuca Aceh. Tamat Ambu Jumi nyarita, kalawan teu nunggu deui jawaban, jorelat, les manehna kana poek. Nu kari Ki Jantra nu ukur bisa olohok nempokeun Ambu Jumi anu ngareles kana poek sarta terus teu tembong deui. Berat oge. Nah terus terang bae kitu aing teh kajang Andi. Kumaha mun seuk teu dibikeun ka rembongna. Tapi asa piraku deui. Tetep we paur. Sok terus ka emper-emper ka Sitar. Aduh. Ah, rek badamnya bae angguran majeng nyijah. Hayang nyaho kumaha pamanggih manehanana. Ki Jantra bari kalacat bae manehna unggah deui ka imah. Maksudna mah deuk nyampeurkeun ka pamajikanana. Tapi memeh pok oge maijah teh geus miheulaan nyarita bari carindak-dak. Nusa terusna ceurik ngaguk-guk. Si Horeng manehna oge geus nyahoeun. Lantaran waktu tadi Ki Jantra jeung Ambu Jumi adu renyom teh, manehna oge ngadengekeun ti balik panto bari ngajejempe maneh. Wargi Dahlia,
anu sami-sami manco geningan waktosna teh parantos eleuh. Manawi teh mandeti traskeun. Nya hoyong mah hoyong atuh ieu teh. Neraskeun carios dinten ieu teh. Namun waktos anu tos teh nyekapan sim kuring kaugeur ku waktos nya wayahna panginten ditunda deui ieu dinten ieu mah. Insyaallah enjing urang lajengkeun deui si buntung jago tutugan. Sim kuring dinten ieu mah kedah undur pamit. Hatur nuhun kana sadaya perhatosanana hapunten samudaya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng kantun kasadayana permios. Panteng radio, panteng Dahlia. Enak-enak langgamnya. Dahlia, brungah. Go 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 go. Goyang. Wargi Dahlia parantos ngadangukeun pidengan dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijumantarakeun ti Galura 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng kantun. Permios.